Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tabarakalladzi nazzalal furqana 'ala 'abdihi. Maha berkah Allah anu parantos nurunkeun ka hambana Al-Furqan liyakuna lil alamin nadhira, sangkan jadi nadhir pikeun sakabeh alam. Para wargi sadayana wajib syukur ka Allah dipapari nikmat anu kacida ageungna nyaeta lungsurna Al-Qur'an. Ku Al-Qur'an eta kabingung jelema aya solusi, karuwetna aya solusi tina sagala persoalan. Kasuk ruwetna patali jeung akidah. Aya Yahudi, aya Nasoro, aya Majusi, aya Sobiin jeung anu sejen-sejen. Numawi Muhammad ninggal kondisi jiga eta aya kateu panuju ngan teu kuninga naon atuh solusina kedah kumaha. Numawi ngahaja we niis di Gua Hiro. Jadi di Gua Hiro teh bingung ningali kondisi masyarakat, akidahna rusak, ibadah muamalah hancur-hancuran, kudu kumaha ieu teh. Nah jadi niis we gitu. Lajeng ku Allah dilungsurkeun Al-Qur'an, brai we ayeuna mah numawi Nabi Muhammad teu ka Gua Hiro deui. Nu ibadah haji hayang ka Gua Hiro pek wae ngan sakadar napak tilas ari ngahaja cicing mah ulah rek naon atuh. Malah aya nu ngajak deui ka simkuring, Ustaz kita udah kembali lagi lah cenah ke gunung. Cek simkuring teh geus puguh pigaweuna nah ayeuna mah. Kan bareto ge mah teh bingung teh. Ayeuna mah tos puguh pigaweunana nah gitu. Tos jelas ayeuna mah. Maka Al-Furqan nu dimaksud teh nyaeta Al-Qur'an. Naon ari Al-Furqan teh? Sok ditarjamah di urang pemisah. Al-Furqan teh ma yufarriqu bainal haqqi wal batil. Ari Al-Furqan teh perkara nu misahkeun antara hak jeung batal, fil aqidah, fil ibadah, fil muamalah. Jadi jelas saya nama ieu tah. Mana hak, mana batal. Samemehna mapan kabeh oge dianggap bener nurutkeun pemelukna masing-masing. Ngan teu kaharti da ari bener mah hiji, tapi jadi rupa-rupa jeung dianggap bener kabeh. Sanes sakadar beda tapi bertentangan. Simkuring sering ngadugikeun yang berbeda belum tentu bertentangan, tapi nu bertentangan pasti beda. Jeung dua perkara nu bertentangan mustahil bener duanana gitu. Kan mustahil. Mawi antara hak dan batal itu tidak bisa dinyatakan benar dua-duanya. Tah, ku Al-Qur'an jelas saya nama ieu al-haq teh
pama siwa dzalika bahwa batilun. Nu beda we jeung ieu nu ti Allah bahwa batilun maka eta teh batal. Ungkapan sanes pama siwallah bahwa batilun. Para wargi sedayana tantos henteu kitu bae narima teh mun istilah menguji silakan. Quran terbuka bisi bade diuji mangga. Sok bandingkeun aya teh nu sejen anu bener saperti Quran. Nepi ka ayeuna jeung nepi ka poe kiamah moal aya nu bisaeun ieu teh. Pikeun nyieun saperti Al-Qur'an. Surat Al-Baqarah terbuka. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina antara teh fatu bi suratin min misli wadum syuhadaakum min dunillahi in kuntum. Nah kita di akhir ayatna in kuntum shodiqin. Lain shodiqin orang lengkong. Lamun aranjeun ragu-ragu karena Quran diturunkeun ka Muhammad, sok atuh datangkeun sasurat we. Panggil nu dianggap mampu sok. In kuntum shodiqin, lamun marane bener. Ternyata teu aya nu bisa, berarti ieu nu bener teh Quran kitu, Pak. Kesimpulanna teh kesimpulan pikiranna teh. Upami tos jelas ieu nu bener ceuk akal ge kudu narima. Pan manusia teh sararea mencari kebenaran. Kebenaran dina agama, dina muamalah. Malah seueur pan ngacungkeun peur kita tegakkan kebenaran. Asongan teh Quran teu daekeun. Mana tuh? Jadi setelah dibanding tidak ada ini. Bawi akal netepkeun wajib kudu narima Quran teh. Cek akal we heula. Pelaut pelayar orang Inggris nalika berlayar ke India mawa Quran diantarana dina Quran nerangkeun mengenai perahu yang berlayar di lautan. Jeung ilmu nu aya jeung kealaman teh nya kitu bisa. Nu bae penasaran rek nanyakeun ka ulama di India teh. Tapi ka ditu langsung nepungan ulama pertanyaan teh ari Muhammad pelaut. Jawabna lain. Ari Muhammad teh imahna deket ka laut jauh. Maka berkesimpulan mun kitu lain mun Muhammad ieu. Tapi tinu maha uninga. Anjeunna asup Islam. Karena sudah menguji bahwa ini kebenaran. Lajeng ke Mesir, anjeunna jadi ulama di Mesir. Satu. Jadi inilah kebenaran. Serta kebenaran ieu anu tiasa dianggo patokan misahkeun bener jeung salah tuh Pak. Jadi naon bae akidah mun beda jeung keterangan tina Quran berarti batil. Quran netepkeun la ilaha illallah. Berarti kalau ada selain itu bahwa batil. Itu kebatilan. Hiji dapat. Bilih Bapak Ibu penasaran pek atuh teangan di kebenaran selain ieu sok. Ke dibanding kebenaran ti Allah jeung kebenaran relatif di manusia sok. Nah gitu Pak. Itu terbuka Quran. Margi parantos jelas kebenaranana maka Quran berfungsi sebagai Qur'an pemisah bainal haqqi wal batil fil aqidah. Para wargi sedayana aya akidah
dari pengakuan nama Allah sebagai Tuhan, Rob, dengan pakai cara lain, mempertuhankan makhluk dengan alasan jadi wasilah. Wasilah teh perantara. Jadi itu langsung pakai perantara, dianggap di pangeran perantara teh jadi loba tuh. Untuk pendekatan cek maranehna. Ari cek Quran kumaha? Pandina Quran jadi akidah orang Allah mah alimun, maha tahu. Itu kudu make perantara, pan Allah maha tahu. Nah gitu Pak, tas mimiti karena bab tawasul ieu teh. Pan sok tawasulan. Nyaon ari tawasul teh? Kusin nyeratna sanes kusot. Tawasul teh malah dina Quran surat Al-Maidah mah diparentahkeun ku Allah. Wabtagu ilaihil wasilah. Sok teangan wasilah ka Allah teh. Geuningan cenah eta diparentah tah gitu Pak. Orang pernah kenelai. Upami wasilah dina harti tangga, wasilah teh juga taraje gitu Pak, perantara. Upami bapak bade menerkeun kenteng wasilahna teh taraje. Upami bapak bade mentas walungan wasilahna sasak parahu. Upami bapak bade ka Jakarta wasilahna mobil. Itu wasilahna menerkeun kenteng taraje. Wasilahna mentas taraje di wae. Wasilahna ka Jakarta taraje di wae. Tah itu salah merenahkeun. Jadi naon dimaksud wasilah di dinya? Jelas para sahabat meninggalkeun wasilahna ka Allah mah amalun sholihun. Amal soleh itu wasilahna. Tapi geningan para sahabat ngejadikan Nabi sebagai wasilah. Ieu teh kejadian halodo tarik tatanggalan garing sato parai cik atuh dua ka Allah tah teh wasilah. Pangdoakeun ngadoa ka Allah, tah Nabi ngadoa. Berarti menjadikan Nabi sebagai wasilah. Tapi sabada Nabi maut mah kejadian dia halodo teu datang ke kuburan Nabi. Tapi neangan saha sahabat nu dianggap dipikolot jeung soleh. Hartosna wasilah mah ka anu masih hirup. Tapi eta ge diizinan ku Allah nu netepkeun nama ke Allah we. Jika bapak ibu ka kolotan ini doakeun abdinya eta teh nyieun wasilah. Didoakeun nah gitu. Tapi akhirnya mah da Allah minta bantuan didoakeun, tapi dirina kudu ngadoa. Tong juga Yahudi, juga Bani Israel nitah ka Nabi Musa tepat ud'u rabbaka yubayyilana. Perang ngadoa ka pangeran anjeun supaya ngajelaskeun keur kuring. Jadi Musa digawekeun hasilna keur manehna gitu Pak. Tadina Islam lain gitu sok ngadoa. Dah hakikatnya itu pribadi masing-masing. Itu hanya membantu, tapi hakikat yang menentukan adalah Allah. Seizin Allah. Kumangun ka kuburan sumohon para sahabat itu datang ka Nabi teh. Sabada Nabi pupus teu datang ka kuburanna. Dah gitu Pak. Tapi nu langkung utami wasilah di dieu mah amalun sholihun. Ngaduan ka Allah naon tah tarajina bogan teh. Upami bade nganggo wasilah dina harti perantara. Aya teu amal solehna nu mah ku Nabi dikisahkeun ngeunaan 3 jelema nu kakurung dina guha. Tah maranehna teh tawasul kana amal soleh masing-masing.
Tak itu para orang merenahkeun heula akidah margi enak rada melang gitu. Aya deui ngabring datang ke kuburan-kuburan jalma nu dianggap soleh. Malah kuburan nanti 2 meter aya nu 3 meter. Sungkuring nanya bener itu jangkungna sakieu bareto jelema acan apa tong sok nanyakeun kitu kawalat kitu jeung lain jeung penasaran we mah. Para wargi sadayana. Itu hari bang. Lajeng kumaha patali jeung ziarah kubur akidahna. Sa Rasulullah kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Kaula pernah nyarek aranjeun jarah ka kubur. Pazuruha sok ayeuna mah jarah we. Diparentah ayeuna mah. Al-amru ba'dan nahyi yufidul ibahah. Mun aya parentah sabada nyarek hartina jadi meunang lain wajib. Jadi jarah kubur mah meunang. Iranya iraha we. Naon tujuanana? Pikeun ngingetan anjeun ge bari maot jiga eta kitu. Lajeng we diajarkeun doa sok atuh ari jarah teh ucapkeun assalamualaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin dan seterusnya. Jadi lain minta tuh. Itu bedana teh. Para wargi sadayana. Jadi nya periyogina patokan. Supados jelas. Margi anu sok jarah ka kubur tuluy nyiram kuburan tuluy ngawurkeun kemah pan eta teh tina agama Hindu. Dipigawai ku orang Islam mana purkon pemisah mana mus Islam mana bukan itu. Tadi dia penting nanti Pak. Jadi orang syukur ke Allah, ku Allah dipaparin al-furqan pemisah hak dan batal. Jadi ieu nu hak anu batal. Fil akidah terus pada uningan lah. Pokoknya masalian di tauhid bahwa batilun batal naon we alasanana. Sok sanajan dengan alasan adat lamun didinya aya unsur akidah nya syirkun teh. Diluluguan ku pamimpin ningna teh sasajen tiap tahun ka Nyi Roro laut kidul aya kitu. Bari di jero laut cik kira-kira cek akal ka hati teh. Mangkani make kuda. Dah hiji cek akal heula. Ku akal teh ka hati dalil gitu Pak tuh urusan ngarah triut Pak. Ku akal teh ka hati dalil teh aya nya tahayul gitu atuh Pak ngarah teh hese lah. Jeung diomongkeun teh. Hayo we ka Nyi Roro laut kidul. Ari Nyi Roro laut kaler teh dibere. Pipasiaeun teh unggul. Dasar tuh Pak. Ma yufarriqu bainal haqqi wal batil fil aqidah. Tos jelas ayeuna mah ieu nah gitu. Numutkeun tuntunan Quran. Nya cenah kapan di agama nu sejen ge aya kitab aya tuntunanna sumun tadi ge mah terbuat sok urang bandingkeun. Kan terbuka. Kumaha eusi tuntunanna? Nah gitu Pak. Jadi upami penasaran silahkan bandingkan boleh. Dan tetap tertutup. Quran mah dibuka, malah ngahaja ku Allah dimudahkan untuk membaca dan mempelajari Quran. Mereka orang kafir bisa baca Quran. Itu kan di Nasrani ada khusus kelas untuk mempelajari Quran, tapi bukan mau beriman, tapi mencari di mana kelemahan. Daya di Quran mah nganu lemah teh sakapeung pola pikir umatna. Itu para wanita. 2. Pemisah al-haq bainal haq wal batil fil ibadah. Setiap agama pasti ada pengabdian. Bahasa agama disebut ibadah. Jadi kalau orang meyakini ada Tuhan, pasti ada pengabdian. Pengabdian kepada Tuhan itu.
bahasa agama teh disebut ibadah, itu pengabdian teh. Dan numutkeun Quran ari ibadah teh goyatut tadallul, itu definisi nama. Puncak merendahkan diri. Ari merendahkan diri mah kudu kasaluhureun. Numutkeun katerangan Quran teu aya nu leuwih luhur batan manusia, makhluk mah teu aya. Silakan dibanding sok. Walaqad karomna Bani Adam, manusia itu sudah lebih dari makhluk lain. Malaikat di perang sujud, takriman, menunjukkan luhurna Bani Adam. Sok bandingkeun atuh, aya deui teh makhluk salian manusia leuwih luhur ti manusia naon. Tah kitu berarti. Naon pangna Allah marentahkeun malaikat sujud ke Adam. Pelajaran anak bahwa malaikat tidak layak dianggap Tuhan. Malah di orang sujud ke Adam. Jadi lamun manggiran ke malaikat teh salah eta teh. Karena makhluk. Kumaha lamun manggiran ka jin komo di tempat. Ya gitu, Pak. Mangeran kasalian di manusia berarti tadallul, menghinakan diri, sebab manusia pangluhurna. Karena gunung, karena batu, karena itu menghinakan diri, pat pangluhurna kuduna mah laut nyemah ka jelema atuh. Kuduna mah batu nyemah ka jelema pan manusia paling tinggi. Aku margi tadallul kudu ka anu leuwih luhur ti manusia saha? Teu aya deui wati Allah Al-Aliyyu yang maha tinggi, Al-Kabir yang maha besar. Nu mawi teu aya deui pengabdian iwati ngan ka Allah wungkul. Kapada manusia we teu meunang pan sederajat najan ka inu bapa pan sarua Bani Adam. Malah Rasul kantos nguningakeun lamun kaula diberi kewenangan nyieun aturan sujud, kaula baris marentahkeun istri sujud ka salakina. Tadi teh hadis sahih ibu ya kade. Lamun mah wenang nyieun aturan sujud, kaula rek marentahkeun awewe sujud ka salakina, berarti salaki leuwih luhur gitu ibu teh. Darajatna teh tina rebah naonana fadlun teh yaitu diberi tanggung jawab sebagai ra'in. Ra'in teh pamimpin dari asal artina mah ngangon. Jadi salaki teh ngangon pamajikan nah gitu, Pak. Tapi tong dianggap domba pamajikan dekade. Anak dianggap domba dari para banjukut lain gitu. Misil ari nu ngangon teh tanggung jawab. Kaluarna domba balikna deui sakitu. Nah, gitu. Para wali sadayana di pangangunan kudu dijaga, bisi dikerekep ku ajan. Tanuruk sakmah mun ngangona jadi ajan. Itu kan pemimpin teh harus bertanggung jawab. Mengembalakan ieu rakyat, dah kudu diangon rakyat teh. Atau dianggap domba kabeh. Ngan ruksak ieu rakyat domba lamun nu ngangona jadi ajan. Nah gitu, bae teu kaharti ge. Itu ra'in. Malihan sing geuring sering ada mau contoh ieu mah nasihat ka punggur di pasantren di guru. Ari nu ngangon domba mah kudu beda jeung domba. Cek bapana teh taya domba teh 5 pek angon ku ujang. Ngan bapa teu ridho mun di pangangonan batur milang domba jadi 6 tuh.
Coba pandamat teh 5 pek angon ku ujang ngan bapak terido mun dipangangonan batur mirah doma jadi genep tuh katos ji dah rek ngaterek henteu. Kadua lamun dipangangonan aya anjing ngagogog ku ujang tong dilawanan ngagogog deui pan ujang mah anak abah. Nah itu. Dah gitu Pak. Panggil sebat fadluna teh di dieu teh. Harus memberikan arahan, bimbingan. Nah, ke tanggung jawab di Allah beda. Ngan teu meunang we. Nah, das sujud mah kudu ka anu maha luhur. Teh diwati Allah. Mai pamajikan sujud ka salaki teu meunang, haram hukumna. Anak sujud ka indung bapa teu meunang, haram hukumna. Da sujud mah ngan ka Allah. Upama aya jalma sujud ka papada jalma disebut tazallul, menghinakan diri. Are tunduk taat memangga saya khidmat saya kan ulah nepi ka sujud. Sabab sujud mah ngan ka Allah wungkul. Nu mah syariat ngatur sujudna sujud sanes sujud taskhiri tahyiri sebutna teh diatur. Mun leuwih kudu jelas alasanana kaiji aya sujud tilawah. Upama maca Quran aya ayat sajdah sujud tilawah. Tapi dah sunatna ge henteu muakkadah ari bade we mangga henteu teu sawios. Kadua sujud syukur. Kasaha sujud syukur anggar we ka Allah. Sujud tilawah ka Allah sajada wajhi lilladzi khalaqahu. Sujud wajah abdi kasaka anu nyiptakeunna nya Allah. Atas buka pangdenge, buka panempuk. Tamun ku Allah dikesakeun nutup peureum masih peureum di we Pak. Seueur tu jalma-jalma nu teu bisa ningali. Da ku Allah ditutup. Teu sakedik oge jalma pangdengena jadi tertutup. Nu mari ka Allah we da Allah anu nyiptakeunana. Kadua sujud syukur, sumun pan Allah nu maparin kanikmatan ge. Sujud itu disyariatkan sujud tina hadas, teu disyariatkan nyareuk ka kiblat ka mana we lah. Tapi sujud aya bacaan teh dalil, da kitu agama mah teh dalil mentong, teu macaannya henteu atuh. Nya nganuhunkeun teh mah kitu atos. Kumaha cenah Ustaz mun dina hate we babacaan teu beunang bejaan. Mun teu mah dalilna sujud syukur teh. Ngan kudu tina perkara anu bener nu dipikarido ku Allah meunang kabunga ari kabungan tina haram atau sujud syukur. Maling diudak-udak salamet tetangga imah sujud syukur ulah tuh tong diwadahan buka dorakaan simkuring sering ada contoh ibu-ibu balanya 100.000 kahitungan 75.000 kan lumayan 25.000 tah datang ke imah langsung sujud syukur teu meunang bayar lain sujud syukur. Nyieun gulai dagingna halus samarana halus nyieunna halus bisaan seungit tapi diwadahan dina pispot beuteuh can dianggo pispotna teh sok asongkeun ka salaki paling cek salaki heueuh nu kadeuleu mah daging nu kabayangkeun lain atuh. Jadi diwadahan ku goreng batu teu meunang Pak tamah doraka itu teh simkuring teh melangina teh jadi sakapeung tanpa melihat bahwa ini layak atau tidak. Jika istighfar di urang mah pan seueur nu istighfar carana teh istighfaraneun gitu. Pan istighfar teh minta dihampura tapi upami carana justru salah jadi istighfar teh
istighfar gitu. Dacan manggi simkuring dalilna aya istighfar nasional nanti itu kumaha itu Pak. Ya kenela para sedana. Kaya sujud dina salat dipernahkeun Pak. Pan ieu mah pengabdian. Kayak bisa-bisa jeung sujud-sujud yang lain. Dan di agama sejen ge aya tetepa sujud teh nyungkruk gitu. Aya ada teh, malah aya nu bari nyekel naon teh lah. Memang teh kitu teh aya tuh. Tapi Islam ini, gitu. Sujudna teh nyang hareup ka kiblat. Nu diantelkeun teh 7 tulang. Tarang jeung pangambung, dua dampal leungeun, 2 tuhur, 2 telapak kaki jari-jarina. Bari ramo disangareupeun ka kiblat. Panangan sikut teu dirapatkeun kana awak. Ya gitu kan. Nah, ini jadi pembeda dengan sujud-sujud yang lain. Maka menteu juga kitu itu mana ieu? Para wargi sadayana. Sedengkeun sujud jeung ruku teh dia ungkapan langsung dengan Quran. Warka'u was judu berulang. Wangsuli al-furqan. Tayyib sujud ka Allah. Kieu carana. Mun beda berarti lain untuk membedakan dari sujud-sujud yang lainnya. Para wargi sadayana, nah kitu. Jadi pengabdian teh ieu tah aya nu disebut ibadah mahdo istilah ulama teh. Aya nu disebut ibadah goer. Iya, mahdo teh meles. Tos we urang mah tinggal migawe upami goer mahdo mah secara global kaifiah cara sok kadinya asal ka arti ku akal teu ngalanggar syariat. Para wargi sadayana jiga bapa mah parin napakoh ka bojo lain balanya Pak. Balanya mah lain istilah agama itu. Memberi belanja mah bisi teu make akidah lebar. Tapi upami napakoh mah jelas ada akidah. Itu bagian dari pengabdian ke Allah dina ibadah goer mahdo. Meunang ganjaran Bapak teh dari piwaran ku Allah. Matak moal hese mere napakoh ka pamajikan teh. Sakumahanya kumadinya we dianggap halusna 20.000 hope. Mencek ibu teh mah nyangan 20 cek bapak mah halus sakitu teh bisa wae teh Pak. Ngahujah mah itu goer mahdo. Nah, untuk dipisahkan. Tah ieu pengabdian badania salat kieu carana sok bandingkeun jeung nu sajen aya ibadah itu pengabdian badania dibatur oge. Aya nu bentukna tarian, aya nu bentukna teh dina bentuk tapa gini atau dina bentuk-bentuk lain. Itu adalah pengabdian kepada Tuhan. Taya ya cara pengabdianana. Ngemawi salat adalah al-furqan. Pemisah dari pengabdian badania jeung agama-agama nu sajen. Malihan dina saum da di agama nu sajen ge aya puasa. Di Hindu, di Buddha aya itu puasa, malah di agama nu sajen mah leuwih lila bisa menahan tidak makan minum Pak. Beurang peuting dianggap lebih baik pengabdianana. Aya nu sapoe saputing, 3 poe 3 puting, 7 poe 7 puting, aya nu 40 poe 40 puting Pak. Guru simkuring keur kitulah. Cek manehna mah keur sasar cenah kitu cek anjeunna mah. Ngalaman puasa 40 poe 40 puting. Cek simkuring teh hari mama ajengan kitu gawe teh hayang naon. Keteungeunah cenah. Bari teh dikobong di pasantren pampinterna tapi nu kasohor cenah. Babaturanna ari anak teu nyeri hate gitu. Jadi hayang kasohor mah ieu mah. Nya puasa 40 poe 40 puting.
tamat 40 penting nu panggeulana di dahar teh cengek garing cing teh nepi ka kitu pagawe cenah keur sasar bareto lah gitu nya ieu nu disebut saum puasa teh nu wajib nu sunat aya berbeda dengan agama lain ti mimiti pijil pajar nepi ka surup panon poe malah nu panghadeuna mah mun geus waktu buka panggancangna buka ari agama sajen makin lama makin baik itu beda tuh hari ini justru gancang buka mun geus waktuna kade can waktuna mah ulah geus waktuna gancang takjil disebutna teh ari takjil teh menyegerakan urang mah dengan takjil teh nu kabayangeun candi mana cenah tajilna sama mana tajil teu kudu mana dagoan tajil mah eta mah candil kolot atuh pan kitu ya 15 menit deui sabab fokusnya salila atuh matak sok aya istilah ngabuburit teh supaya ulah karasana heubeul atuh ieu mah 15 menit geus dagoan cai herang ci kopi kolot pan tingali pindahkeun cai ka dieu ieu ka dieu untuk memalingkan perhatian maksudna pas waktuna teh dan tadinya eta aya hebatnya pengaruh adan di urang itu tradisi sebenarnya mah dina agama geus biasa di urang mah mun buka teh ku adan ngadenge adan nah ada can garing adan mah teu wani bari yakin jamna teh geus asup waktu atuh dalem atuh da lain adan geus leuwih 2 menit nyaho leuwih geus leuwih 2 menit can adan nyaho leuwih atuh da kadinya da kaje nyusul ka masjid ari pek teh muadin keur ngopi we kumaha cenah ari mane batur kada kuat jawab teh ringkas pisan gampang batur nah, di agama lain makin lama makin baik. Nah, di Islam bukan itu. Lajeng di agama lain mah teu aya puasa dimimitian ku sahur itu nggak ada dalam bentuk ibadah itu. Ngan dina Islam aya teh sahur heula. Eta naga keur saum kadua menangga nyaran da sunat hukumna katilu aya barokah kaopat pemisah antara saum dina Islam jeung ibadah saum yang lain nomoi sim geuri sok ngadorong hudang kajian tunuk tu ada 4 fadilah di antarana al farqu baina saumina wa saumihim menjadi furqan ini akan bae da kuat teu sasumuhun keun bae da resah najan teu sahur tapi fungsi furqan itu tidak muncul sebagai pemisah teh mata paksakeun we hudak keun bae saragot cai oge mimitina mah ya kayak itu mah gemul we biasa malah sim kuring mah sanes Agus sok kemantuan pun bojo sakapung 2:30 geus sudah darwena keun eta cai ngahanetkeun sangu can kopi dagoan bari ngarokot atuh kena ari pek teh pun bojo luncat tina kasur teh bututung ari pek teh pancina teh dicaian maksud halus gawe goreng ya itu ada far tu sim kuring aja mapai purkon dina bersuci itu tidak ada lain paling di Hindu mandi di sungai Gangga Yamuna di Yahudi aya air yang dianggap suci disucikan oleh mereka di mandian di Nasrani aya tadina Islam bersuci maknawiyah aya dohiriyah jasad nah kieu carana ieu nu disebut najis teh gitu jadi beda kotor jeung suci nu sim geuring teh
pada nyuhunkeun penjelasan ka MUI teh mengenai pernyataan bahwa vaksin ini suci dan halal. Kan halal nama itu kecap sucina dari mana tuh? Kriteria seperti apa? Kan kenelah sama Pak. Dah MUI tanggung jawab meureun. Nah, masalahnya bersuci sehingga layak untuk mengabdi nah mandi di Sungai Gangga, di Yamuna, atau air yang dianggap disucikan dengan pakai bunga dan lain sebagainya, terserah. Tapi Islam air yang suci teh yang tidak tercampuri najis nu disebut najis teh gitu Pak. Kencing cai ki jalmi jeung bukurna getih haid getih nifas mati gitu bisa jadi dianggap kotor tapi cek syariat itu bukan. Nah gitu Pak bedana teh. Ya aya prak-prakanna teh aya di agama lain wudu. Itu kan sebelumnya tidak ada yang disebut wudu itu apa sahanunya atau aya. Mati Allah. Taya ya. Cara bersuci ngalegitkeun ada seletik nu disebut wudu ieu ya. Nah Quran teh tak gitu. Itu jadi furqan karena bersuci di agama lain seperti itu. Tidak, ngan dina Islam aya na ieu. Bersuci teh moal aya di agama lain memeh ibadah bersuci nu disebut wudu itu nggak ada. Numawi wudu teh furqanun dina bersuci teh sarta wudu jadi ciri karena di agama lain tidak ada. Bisi Bapak Ibu terpercaya sok poe Ahad isukene ka gereja aya nu asup ka gereja wudu heula. Lamun aya toel bejaan salah asup hari iwang batu ongkos wudu tapi na asup ka gereja itu aya naon itu. Nah gitu Pak duka sahatan sok itu nama. Nah itu furqan. Lajeng furqan dina prak-prakan ibadah teu aya prak-prakan ibadah salat di agama lain itu malah aya Pak. Dimulai dengan takbir diakhiri dengan salam dengan bacaan ditetapkan ieu tah wayahna we. Tong dirobah. Margi fungsi furqana malah ya upama dirobah sama dengan yang lain. Para wali sadayana itulah Quran teh syukur ka Allah dilupsurkeun Quran jadi furqan. Jadi teu bingung urang teh teh. Ibadah teh nu kieu ieu tah kitu we tuh Pak. Teh hese tuh. Nu we masih kena bingung berarti tidak mau menerima atau belum tahu. Sok urang ieu. Karena ini berfungsi furqan memberikan kejelasan dan mengeluarkan manusia dari kebingungan dina akidah, kebingungan dina ibadah. Brai oh iya toh sejauh jone nama. Da bareta oge kapan di zaman jahiliyah ari nu tawaf mah jalan aya. Tiap tahun teh, tapi tawaf nu bener nu mana tah ieu tah gitu Pak. Jadi tos we urang cepeng nu ieu da berfungsi furqan sarta nu ieu pengabdian yang dibenarkan oleh Allah yang Maha Kuasa itu. Bisi penasaran atau mereka pek wae pada diberi kebebasan pek wae ngan kudu tanggung jawaban teh kitu Pak. Katilu furqan dina muamalah. Kahiji lisan. Allah ngahaja nyiptakeun manusia diberi kemampuan untuk berbicara sanes bersuara. Nah gitunya. Jadi manusia mah berbicara bukan bersuara kade. Mun aya beo manuk aya tuluy we disada assalamualaikum jawab entong. Entong panas tuh Pak. Di papada jalma wae kudu jelas muslim lain kafir wae itu henteu
darah ieu ti beo dijawab. Seuri we beo teh atok, oh terangkat derajatna beo. Malah aya anu nyieun bel disada assalamualaikum itu bukan berbicara eta mah. Nah, jadi manusia itu bukan bersuara tapi berbicara. Tadina muamalah teh justru ya. Ku Allah dipaparin kemampuan tinggal dina Quran surat Ar-Rum aya. Allah menciptakan manusia dengan diberi kemampuan berbicara. Dia Pak, jadi alat komunikasi dunia muamalah, bisa jadi alat akad dan lain sebagainya. Lamun teu kitu moal tentrem, nah dibere ieu alatna, nah gitu Pak. Para wargi sadayana, tadina nyarita teh urang bagi dua we secara global sifat dari pembicaraan dari omongan itu. Aya jujur, aya bohong, itu bohong jelas, jujur jelas, nganu riweuh mah nu jiga jujur tuh itu Pak. Tah mau ieu Quran nih Pak, memberikan pegangan. Pan aya anu nyarita jiga jujur padahal henteu teh Pak, sanya mah aya nu nyarita jiga bener, nah itu tah anu dari weuh mah. Hari gitu mah bohong jelas, jujur jelas, ya nu jiga jujur. Nah itu pan ayeuna teh rabeng pisan Pak. Nu jiga jujur teh aku mah atuh geus kadi kembalina ieu Pak. Najan ngomongna make Quran make hadis Pak. Tapi dah hari beda jeung tujuan Quran mah anggar we itu kebohongan tuh Pak. Kaya pendunia kaji numpang gedena dosa teh bohong atas nama Allah itu kebatilan besar. Kajarkeun teh cek Allah padahal teu. Nah itu biasanya pagawean ulama Yahudi teh mereka yasa ajaran dicampur adukeun jeung manehna nyarita hada min indillah. Ieu teh ti Allah. Naon pangna migawe kitu liyashtaru bi samanan qalila. Kerenangan dunia, Pak. Jadi agama dijadikan alat untuk mencari dunia. Padahal agama teh justru berfungsi membereskan dunia. Malah jadi tambah kusut panain. Kenelah pae orang koreh we sakedi-kedikeun ieu. Itu berhujah dengan Quran, make hadis membela kebatilan. Pan seuri teh. Patali sareng tahayul we lah. Tadi geus nguring terus eta di pengajian seur patarosan. Pan ayeuna teh seur anu ngagunakeun Quran mengusir jin, cita. Sok urang koreh Pak lah. Musir jin. Malah sim kuring aja diamprokeun jeung anu ngaku pakar jin. Kade ulah salah nyebut pakarna jin lain. Bisi salah ya Pak. Pagis pabali teh da tahayul atuh Pak. Itu dina Quran mah. Gaib itu ada, makhluk gaib itu ada. Mun aya da dina Quran ge. Jiniyun, makhluk jenis jiniyun. Jiniyun teh tidak terlihat oleh mata dohir. Aya nu halus we malaikat teh jiniyun pan teu katingan. Aya nu goreng we iblis. Aya nu goreng aya nu halus jin, nah gitu Pak. Pan aya diterangkeun Quran ge aya jin nu iman, nah gitu. Tapi maranehna tidak diberi kewenangan untuk mengganggu fisik manusia. Namanya manusia ku jin teh heula teh. Bisi ieu mah bapak jeung ibu penasaran sok mana buktina aya jelema nu kungsi dicekek ku jin. Saurang we lah sok. Dongeng teh bari teh nya mana? Dan memang tidak ada kewenangan untuk itu.
Tidak boleh, tidak bisa pada beda alam lagi tidak diberi kewenangan. Di mana apa? Disebutnya goib itu Pak, terang di mana tempatnya. Darah ditantukan di juru eta aya jin. Sidik belah ditu. Letak tinggalin TV nih dikepung kopatan make jurus Pak. Siapkan botol. Jin teh seuri we tukangeunana pada Cimogo. Geus Pak waduh bisa Pak. Ingat. Tadi malah sebelum kepaksa saya jelaskan ini masalah. Itu Pak. Nah margina tiga bersih karena tahayu. Tuli make dalil. Ya sok mana tuh? Da dalil mah aya surat jin nerangkeun Allah tidak memperlihatkan gaib kecuali kepada orang yang diridhoi dari para rasul. Hartina salian eta teu. Kedua, naon hartina iman ari katingali mah tuh. Bapak percaya teu ka simkuring boga kopiah ieu? Percaya teu? Lain Pak. Resok. Bapak percaya teu simkuring boga kopiah beureum di imah? Nah itu Pak. Ari katingali kieu mah Pak teu kudu nyebut iman atuh. Pan geus katingali atuh. Percaya bukan katingali tapi lamun simkuring nyarita percaya teu simkuring boga kopiah beureum di imah. Tah tergantung kejujuran simkuring dan kepercayaan Bapak. Gitu Pak. Jadi iman karena perkara gaib teh naon urang da percaya ieun Allah nu narangkeunana. Keluar tina keterangan ti Allah nyaho di mana? Ya dia di kesanana waduh segitu atuh Pak. Da simkuring mah geus mineng Pak dialog jeung kana itu teh. Da disanghareukeun diongko. Dibantrokeun. Anu ngaku atuh itu ada dosen UIN senior tuh Pak. Cek simkuring kalau Anda benar bisa melihat dari mana alasannya. Saya punya indra keenam. Ceng di lengkong aya 7 indra. Tolong gambarkan seperti apa sok. Dibayangkeun teh anggaran pikasieun cawiwi kitu peuleut ngahina teh. Ngeunaheun kitu jin dikitukeun. Nah cenah da aing sok mandi tuh. Kitu anggar gambaranna rata-rata ditayangkeun TV gambar juga kitu nyaho di mana. Beres cekannya. Nah, kenapa beda dengan yang saya lihat? Kalau yang saya lihat itu bersih, gagah, tampan. Ngandieu ya kabeukina meh kocok, eta apa kena teh. Bari nunjuk ke simkuring, Anda tahu dari mana? Cek simkuring ya seperti Anda, ngaco bareng. Ya kan tahu dari mana? Tah itu Pak, tos akidah kebisi rusak. Atas nama agama. Malah ngusir jalma nu kasupan jin make bacaan Quran beuki ngaco atuh Pak gitulah. Nanya gitu jin asup ka dia ada kewenangan gitu. Tinggal surat Ibrahim. Aku tidak punya kekuasaan kecuali hanya mengajak. Mun teh mah cilakana make nuturkeun kitu Pak. Kadua yuwaswisu fi nya lain ane jadi asup teh. Jin cenah asup kana awak tuluy dibacakeun itu ieu tuluy ngagerebeg. Aya anu budak kulupna mengkerut isuk-isuk teh ribut disunatan ku jin. Anu ngaliwat tangkal gede kadinya balik haraeun ku jin. Ongko diajar hukum jelema teh aya asas praduga tak bersalah. Kumaha mun jin ke pengadilan ngadu. Hayo we cenah ka aing nuduh teh. Para wargi sadayana tah iteh hariwang. Seringkali orang mengatakan atas nama Allah atau menggunakan Quran untuk yang seperti itu padahal tidak ada. Contoh dari ayat kursi. Kursi simkuring naros cinta eta ibu ayat kursi kang naon cenah hiasannya mah enggak hiasan mah. Daya akidah bisi cing aya akidah.
nyawartos nama cenah jin teh teu bisa asup aya imah. Nah gitu. Seuri we simkuring we. Sok baca dina kitab Tafsir Ibnu Katsir. Ayat kursi teh bacaan keur ngusir jin, keur ngusir setan, eta teh resep ti jin. Kartos. Lamun aya ngusir setan, ngusir jin ti jero imah baca ayat kursi atawa tapalkeun ayat kursi, eta teh resep ti jin. Nu mere resepna teh manehna eta teh. Nah, tinggal dina hadisna sahih di Ibnu Katsir. Kieu ye caritana teh. Abu Hurairah ditugaskeun nungguan barang zakat. Anu maling. Jelema nu maling teh tewak we Abu Hurairah teh. Laporkeun ka Rasul, ceurik entong cenah, tong dilaporkeun. Oh da ceurik karunya lepaskeun. Tapi wawartos ka Rasul Abu Hurairah. Kieu ye cenah cek Rasul isu ke datang deui cenah saeta mah gitu. Nya we datang deui tewak. Ceurik deui wae sarua. Lepaskeun Rasul lapor ka Rasul Abu Hurairah teh. Cek Rasul isuk datang deui. Nya we datang di jelema eta teh maling di tewak. Ceurik nyata dilepaskeun moal. Geus 3 kali ieu nista maja cek urang Abu Hurairah teh nyarita kitu. Moal dilepaskeun ayeuna mah ngolok. Lepaskeun we engke dibere bacaan keur ngusir setan, ngusir jin. Kabita atuh. Abu Hurairah teh sok cenah tuh naon? Poke macakeun ayat kursi lepaskeun. Lapor ka Rasul, kieu kajadianana malah bere bacaan keur ngusir setan jeung jin. Cek Rasul teh bener ayat kursi mah setan mah tukang wadul. Maksudnya teh jin teh menjelma manusia. Jadi mal bisa ningali bentuk asli mah tetapi menjelma. Ngan teu nyaho Abu Hurairah oge atuh. Jika kumaha teu tarang teh diwartosan ku Rasul we gitu. Aya keterangan jin bisa menjelma anjing hideung sumohon. Nganu mana ada pan teu bade nyaho urang mah. Aya anjing hideung sok tanya. Mana aya anjing hideung ngaliwat. Hari didinya teh jelma jin lain. Pan bari ngaleus lainnya di mana? Eta sih kembali lah. Nah gitu Pak. Para wali sadayana, jadi dina muamalah Allah maparin anugerah bicara supaya jadi alat komunikasi yang melahirkan maslahat dan manfaat. Numawi diarahkeun we ul khairat. Bohong entong, taya bohong teh. Nah, kayak aya bohong atas nama Allah, aya bohong atas nama Rasul, gitu kayak urutan teh. Aya bohong atas nama ulama, pajarkeun ulama kieu-kieu Imam Syafi'i, Imam Malik kieu lah itu. Geura sok tingali dina kitabna. Ternyata saur Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi sama. Kalau pendapat aku berbeda dengan Quran Sunnah, tinggalkan pendapatku, gitu teh Pak. Seueur mengatasnamakan aranjeunna jalmi soleh. Seringkali kadinakeun mengatasnamakan itu padahal itu. Para wargi sedaya rawang soleh. Jadi Quran berfungsi sebagai furqan, pemisah hak dan batal antara hak dan batal fil akidah, fil ibadah, fil muamalah. Mesim kuring di Dewan Nisbah kembali teka dia we. Segala muamalah tingali we. Ada tidak unsur yang diharamkan, menaya unsur ya itu haram gitu. Nah itulah para wargina tos jelas. Al halalu bayyinun wal haramu bayyin, yang halal jelas, yang haram jelas sudah. Nah gitu Pak. Para wargi sadayana ngan aya rekayasa nepika aya sesuatu yang seperti halal. Menurang ragu-ragu halal atau haram harus tinggalkeun Pak. Ternyata halal teu dosa ninggalkeun halal.
Tapi lamun dipigawe ternyata haram berdosa. Lagi itu jadi mun urang ragu-ragu halal haram. Itu tinggal kenapa ngarah teribu lah. Jika subuh kene katingali meni jiga gelang pisan koneng di. Tapi bapak ragu-ragu itu gelang emas atau tahun. Nah gitu. Hari yang ditinggalkan sieun gelang emas. Hari yang dicopot sieun tahun. Atukeun bae lewas saya mina. Naon rugi namanya gelang emas atuh. Tameureun saejen kali nu urang begitu. Rek copot-copot sekalian atuh. Hari dicopot nya tahun itu. Tapi yang terakhir Pak, Nabi mengkisahkan ada kejujuran luar biasa tuh Pak. Kapungkur zaman Bani Israel, kejujuran luar biasa. Ngajual kebon, beli beres weakan teh. Nyadi kali gitu kebon teh dipacul aya bokor emas. Nu hargana pan leuwih tibatan kebon. Sabaraha kali lipeteun dipulangkeun bodona teh nya. Kuring mah teh meuli ieu meuli kebon teu lain hakuring tuh Pak. Ku cek ngajual lain kuring pan geus ngajual kuring mah ngajual kebon aja jeung sayana embung Pak duanana ku barodo jelema. Nepi ka pengadilan ieu mah Pak. Hakim bingung, duh mun sim kuring hakimna beres. Nu ieu embung abdi mah teu meuli emas, teu meuli bokor, meuli kebon. Lain abdi cek ngajual abdi mana geus ngajual luka cenah gitu duanana bertahan tidak mau bingung pan hakim kumaha ieu teh nya ditanya mana boga anak lalaki boga mana boga anak wae boga kawinkeun da ieu mas kawinna beres ya Pak itu kejujuran luar biasa menjaman ayeuna mah Pak entong borot tina kebon Pak ti mah dicokot. Padahal cek urang ieu mah Pak. Geus we milik nu meuli pan aya di kebon, tapi anu meuli lain. Nah pan kuring mah ngajual kebon. Lamun di kebon eta aya tatangkalan, eta kabeuli teh mah Pak. Lamun di jero kebon aya saung kabeulin teh, kajual teh. Kajual teh mah Pak. Teu kudu riweuh. Nah gitu. Di nasaung teu aya domba di talian kajual teu. Tah gitu Pak mimiti misahkeun teh. Ieu kebenaran di saung teh di aya pamajikanna sare. Kajual teu. Pamajikanna teh meuni ato. Nah gitu Pak. Dia ada kejujuran luar biasa. Cek nu ngajual teuing kuring mah sayana we tah itu Pak. Nya ieu mah dikisahkeun ku apikna jelema sok sieun narima nu lain hak. Al halal bayyinun wal haram bayyin. Nah gitu Pak. Para wali sedayana dah dina muamalah tos ditetepkeun ku Allah Quran tos nerangkeun mana halal mana haram. Nah terakhir Pak ya aya Thariqatul Jami disebut nanti. Dina Quran diterangkeun nu haram ngan opat macam bangke kitu bangke darat anu biasa dipencit. Sato darat nu biasa dipencit. Hari kitu mah bangsa laut lah. Termasuk jenis ikan najan gede bangkena halal. Terus ayeuna sato darat teu biasa dipencit jiga siraru dan gitu Pak. Jiga kasir bangkena halal tah mah. Lajeng getih anu ngocor, daman maspuhan, getih nu nempel dina daging itu tidak haram. Katilu lahmal hinjir daging babi. Jol we mun kitu mah tulangna halal. Nah eta teh pikiran teh Pak, teu ngarti kana bahasa uslub.
disebut sabagian nu dimaksud sakabehna. Itlaqul juz'i wa iradatul kulli lahmal injil maksud TKB. Terus wa mauhila liberillah sakitu mafhum mukhalafah salian tidinya halal. Tapi hadis nerangkeun binatang buas bertaring haram, burung yang menyambar haram. Tak kieu Pak. Lamun aya dinu haram salian opat berarti Quran bohong. Kan hanya ya gitu. Mun Quran jujur berarti Nabi nu bohong. Mustahil. Nah, disebut thariqatul jam'i. Ari nu dicarek teh aya dua rupa. Aya panyarek jazim, aya panyarek goer jazim. Jazim teh tegas, maka jatuh hukum haram. Aya panyarek henteu tegas gitu Pak. Goer jazim jatuh hukum makruh. Maka thariqatul jam'ina binatang buas bertaring teh makruh. Burung yang menyambar itu makruh. Benar dicarek tapi goer jazim. Nah gitu Pak. Tos sajam cekaplah sakitu. Mudah-mudahan aya manfaat ka urang sadayana. Intina mah urang cekel page Quran sunnah margi eta fungsi furqan dari segala persoalan. Insyaallah urang moal bingung, moal nepi ka lieur ngabantuan rupa-rupa agama, rupa-rupa cara ibadah, rupa-rupa rekayasa. Udah kembali we ieu sebagai rujukan. Jika tidak sesuai berarti batil. Itu atas arah teriwuh ya gitu Pak. Sakitu ngaturkeun Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.